Siraka baing Allah wa ati'ur rasulan pada nurut. Siraka baing kangjeng Rasulullah wa darulan pada wadi. Siraka baal ma'asyah ing pirang-pirang ma'asyat. Fa'intawalaitu makalamun ming. Wa siraka ba'ani ta'ati saking ta'at fa'alamu maka pada'u waruh. Siraka ba'ah maka pada'u ninga. Siraka ba'an nama ing pasini ala rasulina ikut tetap ingatah seutusan ing sunagung. Al-balagul mubin utawi nekaken kang nyata. Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus shalihati junahun fima ta'imu idza mat تقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Allahu a'lamu bimuradi laisa lawranana ala ladhina ikut tetap ingat tasewa ake amanukang padang iman kenya ladhina kabe wa amilulan padang amal ya ladhina kabe asaliyati insaka amal kau soleh junahuna padosa fima ta'imu ing dalam barangkang marangan ya ladhina kabe akalu tegese pada marangan ya ladhina kabe minal khamri wal maisir saking sajeklan judi qabla tahiming dalam sadurung eden haram geniza mattaqaw tatkala tararakwa ya lajina kabe al muharramati tegesta tatkala ngaraksa ya lajina kabe insakekang dan haram ket wa amanu lan padang imankan ya lajina kabe wa amilu saliyati lan padang amal ya lajina kabe insake amal kang salih sumatau gakutapau gari-gari tararakwa wadi wadi ya lajina kabe wa amanu lan padang iman kan ya ladzina kabe sabatu wala taqwa wal iman tegesi tararatab ya ladzina kabe ingatasi taqwa lan iman thumma taqwa wa asanu kari-kari taqwa ya ladzina kabe lan gawe isan ya ladzina kabe alamalalan ngabacikakan ya ladzina kabe ing amal wallahu lan utai Allah yuhibu iku kadaman ya Allah al-musinin ayingong kanggal bici kabe bimana nahu yusibuhum kalawan mana satuhun ya Allah iku ngaganjar ya Allahum ing musinin ayat imah ayat anu neruskeun tina ayat anu tadi ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amalis Allah nurunkeun wahyu ka Kanjeng Nabi dina pelebah masalah ngaharamkeun minuman nungtut. Mimiti ayat anu nyederhanakeun, kedua rada keras, katilu keras, kaopat patok geus teu meunang diganggu gugat. Ayat anu terakhir ieu ayat anu geus teu bisa diganggu gugat kana haramna arak, haramna judi, haramna kituturah taroh azlab.
termasuk ansob, patung-patung, arca-arca. Geus teu bisa diganggu gurat-gurat, diganggu teu bisa digunggah-ganggu deui patok gurat batu, haram mutlak. Nu mentak Gusti Allah ngajelaskeun make bahasa anu indah cek ahli bilaga. Geus katropong ku gaya bahasa-bahasa na ge. Artina make kalimat-kalimat anu sangat mengarah karena haram secara mutlak tentang minuman jeung judi. Hiji Gusti Allah teh make ayat innama mimiti nadeh. Ya Allah, eta teh maedahkeun kana hasr. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir tamaka innama wa adawatul qasri illa innama atfun wa taqdimun kama taqaddama. Ulah sambarangan mun make innama. Berarti ieu luar biasa make innama mas. Sarua jeung kieu. Lantaran di dia hukumna tarijusum minamali syaitan. Kulantaran aya innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Terowong ku ari ku ilmu ma'ani. Cek ilmu ma'ani malantaran aya adat koser bentukna inama. Lamun ku urang dilempengkeun masar wajeng. La rijsa wala syaya min amali syaitan ila hadihil arba'ah. Ewa anu ijib, ewa anu najis, ewa anu panggulang goreng, ewa hiji perkara anu jahat, tina pagawean setan. Kecuali nu opat iya. Patok geus sama bahasa teh. Ewa anu pang najis-najis, pang ijib-ijib, pang goreng-goreng, pang jahat-jahat, pang bolon-bolon, pang goblok-goblok. Pang! Naon deui? Kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa Indonesia mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani la risa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entak mun teu ngaji ma'ani mal beres. Mal beres. Ieu nu opat. Hiji khair, dua judi maisir, tilu ansab, opat azlam. Sedangkeun nu opat-opatanna eta dicadasna aya. Kesempatan ayah di Cikupa loba pasar Kamis mente kau mau cilongok waduh bae ngan di mana mana orang orang cilong. Masya Allah. Opat ye mabok baheula mah di kota ku ari handapeun tanggal awi. Masya Allah jore jasa. Orang kota mah batuk nage homer nu seungit teh. Eh orang dia, masya Allah begitu batuk teh kaambe nak buhu, masya Allah bala-bala. Jore paneta mabok bala. Tuh kitunya judi baheula mah hanya jelema-jelema bararia sabe nu baraga duit Cina encek kuari mah kuari di lembur judi naon bae pake judi. Patung arca jeung sajabana kitu keneh azlam. Wah masyaallah mantak kurang minta ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabeh dibere bersih tina panyakit nu opat ieu dibere embung ngalakonan nu opat ieu samping urang oge anak urang mudah-mudahan dibere salamet tina panyakit nu opat ieu. Incu orang turunan orang mudah-mudahan muntayang ka Gusti bere salamet ku Gusti Allah tina panyakit nu opat ieu. Tatangga-tatangga orang nu geus makeun bae mudah-mudahan ku ari mah dibere salamet dibere cageur tina panyakit nu opat ieu lantaran ieu mah mengarah kana neraka. Naudzubillah min hiji. Nomor kedua arak ieu ku Gusti Allah bisa kompet daunkeun jeung ansob. Arak eta disangkopet daunkeun dihijikeun ayatna jeung nyembah ka patung.
jeung nyembah ka berhala. Sedengkeun kapan eta mah musik tamah nu kos kitu mah ieu nginum arak disayatkeun jeung eta berarti ku benci-bencina jeung ku jahat-jahatna ku goreng-gorengna dihijikeun jeung perkara nu goreng jasa. Sakaligus Gusti Allah innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan. Coba nginum arak jeung judi dihijikeun jeung naon dihijikeunna jeng nyembah ke patung, jeng nyembah ke berhala, masya Allah. Cekang jeng Nabi nu mantak cekang jeng Nabi syaribul khamri ka abidil wasan. Jelema nu ngirim arak sarua jeng jelema nu nyembah ke patung, masya Allah. Eta teh kunaon eta ku gede-gedena dosa nginum arak. Dihijikeun bae dia ayatna geus sakompet daunkeun ku Gusti Allah. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azam raisun. Mantak cek Kangjeng Nabi syaribul khamri ka abidil wasan. Jelema nu nginum arak sarua jeung nyembah patung. Di lembur urang nu nginum bir loba jasa. Nginum menzen loba jasa, vodka, macem-macem. Ya Allah ya Rabbi, na'udzubillah min nomor katiluna Gusti Allah teh atuh nitah ngajauhan ku bahasa fajetani bu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajetani bu. Eta bahasa pantani buh teh lamun urang ngaji usul fikih mah eta teh anu kos kitu ngaranna amr sedengkeun al amru ma idza utliqa in sarafata an sariful wujub berarti di dia teh aya amr nu medakeun kana wujub amrun bil ijtinab berarti di dia teh zahirna amr teh kapan liwut atus syahai dengekeun ku sia urang Cikupa, urang Pasar Kemis, urang Bojong, urang Belaraja, urang Tangkerang, Tangerang, sakumna bae. Allah teh geus ngahukuman kana khomer jeung judi, jeung ansab, jeung azlam eta teh termasuk rizum min amali syaitan. Atuh pan tadi buah tu gusia. Jauhan atuh goblok. Sora jeung kitu. Awas ya mun teu make goblok. Da eta panjenengan ibu amr, hey, wajib sia ngajauhan. Namun dibongkar satu kalimat encan. Ieu teh cara Imam Syafi'i deuk ngabongkar hukum teh kitu heula, preteli disebutna mufradat. Geus puguh make ilmu sorop, geus puguh make ilmu nahu, kuari ku urang di mufradat. Make ilmu maani, ilmu bayan, mufradat teh pretel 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 ke mantekan ke timbul be hukum haram. Pan eueuh di dieu dina Al-Qur'an mah wa yahrumul khamru jawab wa yahrumul maisir eueuh ima bahasana innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsum min amalis syaitan bahasana indah luar biasa pajetani ibu jauhan atuh kumana kadirna ditambahan la'allakum tuflihun manawa anjin ay hayang ma anjin teangan ku anjin kebahagiaan berarti ngajauhan tina arak jeung judi bakal nimbulkeun falah. Namun maneh ngajauhan mabok, maneh ngajauhan judi, maka bakal didinya aya kabahagiaan. Dibalikeun ku urang, lamun ja'lul itinab ijtinab minal falah atuh wa idza kanal itimad falah. Wa idza kanal itinabu falahan atuh kanal irtikabu khaibatan. Di mana ngajauhan minuman, ngajauhan judi bakal ngajadikeun kebahagiaan dunia jeung akhirat atuh berarti mun ngalakonan bakal jadi kabahayaan di dunia wal gara-gara mabok pisah jeung indungna gara-gara mabok pisah jeung bapana jadi carekan bae ditundung ku bapana si adek mabok bae mabur lain anak aing sia mah anak jurig meureun mun si anak jurig atuh aing jurig meureun. Ibut indung jeung bapa jeung pamajikan ku ari. Pamajikan teh kalamun bae dicarekan ku abah lah dasar nage mabok malulu. Indit lah geus ditu.
Gas, bari mah mana si bet? Jadi kawin dia geus papisah mah dia laku kawin deui, geun teu dagelah daripada boga salaki kos kitu. Hayang ku pamajikan. Ini eta gara-gara mabok rugi dunia jeung akhirat. Mun gugura kuari diomongkeun ti jati ka dieu nu sok mabok bae nu geus teu bogana naon yeuh di dunyana bae kuari dina bogana ge puyeng bae. Ulah nyaho jasa ti jati ka dieu bae ulah wa kasa Tangerang heureuna. Ja nyaho jasa jati koroncong kagambar jasa ku mata hate doyong gelam gembor atuh kabayang jasa ja jelema-jelema na kos kararitu kabeh ge. Terus ka dieu ka Sukamantri, komo Sukamantri mah jawarauh kabeh. Kagambar ku mata hate ke kebon kalapa kadinya nusok mabok teh nyaho jasa ulah sedang aing teh nyaho anak Ki Haji tinggal anak Ki Haji geus terus ke belah dia ke Picung ke Pasar Kemis emang aing teh nyararaho jangkung gede jelema nyaho jasa aing geus mararabok nu kunyin aya di dinya nyaho ta nu bebeakan bae nyaho nu marah bae nyaho nu ribut bae kuari nyaho nu walah wah weuleuh bae nyaho sekitar jati datang ka pendek ting Pasar Kemis lah ka ditu tuh ka mana karena ka naon karena ka Putat nyaho tetangga Putat nyaho. Emang kiai nyahoan jasa emang kumaha kitu bebeja ka aing jelema-jelema na ulah pajar gaib siapa mesti pajar gaib bae tuh deur ka kukun menyararaho tuh masya Allah nyana sok di hadapan guru hehehe cek kana aing teh nyaweun beureun sia teh tukang mabok nyaho aing kebel-kebel cabok sia ku aing. Emang wani, ya letik mah wani kana gede henteu. Ngagantungkeun bahagia, nyantelkeun bahagia Gusti Allah, make bahasa la'allakum tuflihun. Bahagia maneh mun ngajauhan mabok jeung judi. Lamun ngajauhan mabok jeung judi bakal nimbulkeun kebahagiaan dunia jeung akhirat, mun ngalakonan rugi dunia jeung akhirat. Eta kakarak dunyana rugi, komo di akhirat mah dibeuleum, dikerbekeun, dikulub ka di neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil. Ya alhamdulillah ja kulubeun tah mah atuh. Bodoh lah mah Gusti Allah bae eta. Tapi tetap orang doakeun lantaran kadang-kadang nu babok jeung nu judi teh kapan terjadi di dulur urang, terjadi di kawauh urang, terjadi di tatangga urang meureun sedih amat mun urang ka sorga nyana ka neraka. Sedih ja urut sagulung sagalang di dunyana. Urang doakeun mudah-mudahan anu mararabok boh anak boh incu boh dulur boh tatangga boh kawauh dibere taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga manehanna dibere sinar ilahi nyaho kana bener tobat ninggalkeun kabairna amin ya rabbal. Tambahan deui ku Gusti Allah innama yuridu syaitan wa yuqia bainakumul adawata wal bawdha fil ghamri wal maisir. Da kumaha bagusna atuh judi jeung mabok mah lantaran ku setan dijenkeun hiji alat. Setan teh nyieun alat anu paling luar biasa ampuhna. Babarian jasa jang nimbulkeun bagdo jeung adawah teu saha asal geus mabok bae ge teu saha teu saha asal geus judi bae ge boro-boro jeung sasaha bapana judi jeung anakna ribut bapa jeung anak ribut bapa jeung anak gara-gara judi gara-gara mabok ribut anak jeung bapa jeung incu ribut ieulah pagawean jahat anu luar biasa tambahan deui. وَيَسُدَّكُمْ مَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ mabok teh Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabahayaanana karusakan anu nimbulkeun di dunia jeung agama di dunia jeung akhirat naon eta teh sakumaha tadi jeung deui ngahalangan tina eling ka Allah jeung tina salat mana aya jelema nu babok jeung nu judi haju salat dina salatna ge hayang kadeuleu doang moal kuatkeun nyana salat eueuh batur mah cenah geus jadi Ki Haji tinggal Ki Haji tetep bae asal mabok jeung judi moal daekeun zikir ka Gusti Allah moal daekeun salat ka jeung kukumaha ge sebab hijab antara dirina jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ala.